Eh, anjing kopi aya udud eueuh. Heuh, kumaha mah kaning teu boga duit deui. Oh, piduiteun piduiteun acan. Nu liwat-liwat acan. Ya itu deui aya mangsa. Lele. Oi, ada kadang euy. Penting. Woi. Eh, perlu ya kade buru lah. Naon? Coba nabi na. Biasa rek ka sawah. Aing ngejual cau. Cau? Eh, loba teu? Ah, satu euy. Di mana? Cau tuh. Ya. Itu sih Emang kebon saha eta? Aing nu aing mah nya kebon batur kira-kira. Yang sabaraha? Barana? 20 we lah. 20 aing deuleu. Nah, murah-murah teuing. Eh, supaya jangan beli rokok we wungkul lah. Bener ya teh. Heeh, jig bawa. Aing rek ka sawah tadi nama euy. Burit teuing. 20 nya? Heeh lah nuhun nya. Itu lain. Heeh, anu itu tuh eueuh deui da hiji-hijina. Anjing gablek duit yang beli rokok. Ya cek aing ge. Rezeki mah teh mana we. Iya mah. Ya tuh orang belikan udud ah. Boleh lah. Saya rokok nu murah lah. Heeh. Jauh warungnya ke. Ya udah deh. Lah, coklat sabatang. Oke, siap lah. Salam lah. Coba udud ayeuna mah nongkrong ge. Hoi. Nyaho urang mah teh si deui iki meulina ge. Terus ieu kumaha? Hanya urang mah da meuli, lamun rek dibawa cau balikeun duit urang. Sabaraha? 50.000. Aing. Aing ke rumah sanga jual. Aing mah rugi tanaga cok mang nuarkeun. Geus ya. Geus lah. Aing main tuar wae sia mah. Anjing lumayan nih. Meuli 20.000 digantian 50.000, boga berarti 30.000. Lumayan. Si goblok ieu ning manusana ieu ngajual cau aing teh. Nah nih, udud kopi. Nah, we usaha pamolah teh. Sia teh hidang. Naon? Dia cau aing dijual ka batur. Henteu nya saha nya? Heuh, ieu teh cau aing tuh nu ditu tuh, geus dituat. Aing ieu nebus 100.000. Udah kepaksa tuh bos, udah tuh boga udud. Ah, eueuh aing mah pokona mah aing gantian ngantak ka dieu. Cek ituna 100.000, aing mah 100.000 deui we. Oh, pan mah teh ngajual cau kita boga duit. Naon-naon boga ka dieu. Ieu tuh lah, ku termos. Lah. Ieu termos harga sabaraha atuh? Eh, kayak di geus tamahan di baju-baju baru ka baju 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 ka. Aing teh nanaon, Bos. Buka, buka nanaon aing karek datang buka, buka, buka. Baju itu termos ya. Anjing ka bawa. Ieu mah paling oge. 15.000 atuh. Baju aku buka baju. Teh nyaho nanaon mah ka bawa. Buka buka buka. Neng balik jauh di. Ayo, bulu kelek-kelek. Kumaha ya balik ke baju. Aing main ala. Iya Bang Panter lebat ayo. Woi, hoi. Cager. Anjir orang kota, iraha ka dieu? Kamari. Aing rek ka si Daiki sugan aya. Oh nya? Ya ya teman lumayan ya. Sugan kan. Yang beli rokok. Aduh, alhamdulillah alamin. Anjir, dibere duit cepek ge ya. Ah, ieu mah kudu kebagian ieu. Ayo terus lu kan itu. Siap, siap, siap. Itu lah nya. Nuhun nuhun nya. Oke, siap. Sing sehat, sing sehat. Ya. Kemana jalannya? Bakal ka dieu ya? Anjing kalakah. Duh, kalakah mengkoh di. Aduh, kan itu gitu. Kadiah. Ah, di dia mah bakal kepegat. Mau kemana-mana dia. Enggak tidak. Aduh. Ah, bakal ka dieu euy. Bakal ka dieu. Hah? Aduh, anjing, geus mengkoh di wae. Ah, ka dieu. Hei, orang kota. Orang balik. Ah, biasa Kamari, keur ngadaung. Di panggalan aya cai mah haneut. Heeh, jadi panggilnya motor gitu. Oh, Usahakan anu enak. Biasa we kieu mah yan. Ka mana dia ayeuna? Ya jangan beli rokok lumayan ya. Oh, atuh nuhun nya. Urang katong heula nya. Siap, siap, siap. Oh, nuhun nya. Bager jelema. Geus mangkat we ka ditu. Aduh, aing. Aduh, anjing, sing kebagian. Sing kebagian. Aduh. Ah. Aduh. Ah. Ah. Hei. Hei, iraha balik. Kamari. Agar. Alhamdulillah. Ah, Rek kemana tuh? Ah, rek ka belah dinya tuh. Oh. Nah, ya usahakan naon enak. Ah, biasa we nu aya lah dijalankeun. Iya lumayan yang beli rokok. Eh, nuhun ya. Ini nelpon deh ieu. Besok atuh. Halo. Oh. Heeh, heeh. Lah, urang balik deui nya. Heeh, nuhun ya, nuhun, nuhun, nuhun. Ya. Eh, itu tungguan. Kepegat. Aya wae di imah, aduh cager. Lain urang teh rusuh ya. Ah, rek ka mana deui? Eta bieu anu nelpon. Aduh, aing euy. Iya. Lain naik mangkat deui lain. Oh, ini. Oh, siap tuh Yo, gitu. jangan beli rokoknya. Siap, siap, siap. Iya. Siap, siap. Siap. Aduh. Huh. Nih, aing kebagian oge. Ah. Huh. Rezeki mah cepek. Ah. Ajang makan-makan. Hah? Cepek. Cepek. Anjing. 5.000. Iya. Anjing. Jauh di wae nya bi nya. Jauh ka ditu. Ya, aing nepi kan ka manehana dua bale narik, aing nepi ka can mangkat pisan. Masih jauh nggak ya? Ini kalau di map sih ini kayaknya sekiloan lagi. Bang, sini bang. Sini bang, sini bang. Ini bang. Jek. Ih, kumaha ditanya? Mereka kenapa, Jek? Ini pas tahu alamat ini nggak? Hai. Teu nyaho euy, ngomongna kieu. Apa tuh maneh? Tahu alamat ini nggak? Oh, saya tahu. Cuma saya aja. Ayo, ayo. Aing. Aing hayang ngalarisan. Aing oge naon. Kalau rezeki tidak akan kemana. Bye. Aing. Well. Stop ah, stop, stop. Nah, di sini. Ya. Berapa? Urang hayang narik dia nama kayak yang ngalarisan aing duh. Ada kumaha? Ada teh apa? Jek. Aku kurang. Tarik, tarik lumayan. Ah, siap, siap. Ayo teh kemana teh? Tahu alamat ini nggak bang? Aduh, Aing geus nanya di wae kieu. Kayak ka dieu geus nanya di wae kieu teu ngarti aing. Tahu alamat ini enggak? Oh, saya tahu, saya tahu. Saya aja. Aduh. Aing. Aing. Iya, iya, apes. Wah, geus jauh deui wae aing. Aing atuh. Jauh deui wae nya bi nya. Jauh ka ditu. Iya, aing nepi kan ka manehana dua bale narik, aing nepi ka can mangkat pisan. Emang sia bener teh nyaho alamat eta. Aing kitu eta alamatna nu ngiti ka mana? Pan ka dinya ka Bukit Kemiri. Bukit Kemiri, kela kela kela. Emang ieu Bukit Kemiri mana? Pasir Muncang. Oh, Bukit Kemiri teh Pasir Muncang. Heeh. Anjing. Aing nepi ka teu jauh. Ai dia nu kadua. Narik di mana? Air bambu ikat berarti Ciawitali meureun. Oh. Oh, air bambu ikat teh Ciawitali. Ya heueuh eta mah. Aduh anjing. Aing teh apa? Padahal mah nyaho. Ciawitali aing apal. Aduh eta Pasir Muncang. Teh sakola geura ulah bodoh teuing. Aduh aing. Anjay.